أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Menaros masalah bagaimana kalau ada suami menalak istrinya lewat SMS. Warimah bercinta SMS, nalak ber-SMS kene. Yang isi SMS-nya seperti ini, nanti dah di pengadilan saya jatuhin talak 3. Apakah talaknya jatuh apa tidak? Atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Make bahasa nanti tangke jadi taklek ke lamun di pengadilan karaku kaula jitahatukeun talak 3. Atuh lamun can ka pengadilan mah encan kumaha engke bae di pengadilan. Samemeh di pengadilan mecan jatuh talak 3. Kita mah kos itu mah kos kieu geus lamun asup ka imah lewat lawang eta tah jatuh talak 3 atuh geus we pamajikanna ulah kadinya ka lawang eta kana ulah ditu bae henteu sarua jeung kos kitu bae eta atuh talek ieu. Lamun naik mun kakak boga duit 100 juta neng katalak 3. Tama pasti ngadoakeun mudah-mudahan lo boga duit 100 juta. Kuari mah talak jadi lalab. Salah saeutik talak, salah saeutik talak hiji meureunnanan atuh loba ribut. Morga 2 teu bisa ngajaga lisan lantaran teu ngararaji boro-boro nu teu ngaji nu ngaji gen dekat ceplosan bae komo nu teu ngaji mah anu mentak sing hade sababaraha kali ribut jeung pamajikan ulah osok ngajatohkeun tolak ribut mah mirubut bae eta mah seni rumah tangga. Karena ya senian aja itu ribut-ribut acan mau kos di imah budak letikan sepi nu cerik-cerik acan jelema rumah tangga 20 tahun tuh boga anak di imah sepi kan kadang-kadang nginjem anak teteh nginjem anak adik nginjem anak tetangga aju anakna derek cerik bae deui diciwitan ku jana supaya cerik tah ieu rumah tangga teh kudu aya senian wayah seserian nyana wayah happy ke wayah mararanyun kita garada seni rumah tangga. Tapi ulah dibiasakeun kebesi kaserengan teuing lah aing ja lalaki aya sakieu sedeng usaha eukeur kendaraan aya ieu nu di imah sering jasa kos ge neangan deui bae kitu aing ieu lalaki mah sok kaju kitu bae beda jeung awewe aya pikiran kadinya lalaki mah sebab lalaki mah pendek buuk panjang lengkah aya we mah panjang buuk pendek lengkah baheula baheula eta kuari bageus akur bae oh lengkah awewe deuk soek teh naon terus bae cenah mah ngalengkah bae
kita peribahasa kos gitu tapi kuari pohara lain kahawawe teh mana aya baheula mah awewe nu lelempangan sosoranganan malah tapi ayeuna malah embung di baturan iyalah baheula mah nu nganjang teh kan lalaki nu apel nu nganjang lalaki kuari mah tibalik awewe nu nganjang mantak aya lalaki teu nganjang-nganjang awewe nganjang teu laku-laku ngajang teu dianjangan teu nasib bae merentah padahal teu kudu nganjang teu kudu apel ai dasar bakal pijodoheun mah atuh datang bae ya geus dituliskeun jodoh-jodohna asal borosot ka dunya jodohna ge geus ditulis mentak ulah bingung-bingung aya jelema sagalana geus dituliskeun bahkan aya jelema boga anakna lalaki hayang nyaho coba ku eta jelema diteunden di leuweung sorangan bae diteunden di leuweung coba hiji hayang nyaho saha nu bakal mere daharna nomor kadua engke bahasana nyana bahasa naon nomor katilu hayang nyaho coba engke kawinna kumaha diteudeun we leuweung ku bapana hayang nyaho bae eta mah geus antepkeun dideuleu we saminggu hirup keneh dideuleu ti kajauhan dideuleu deui saminggu hirup keneh terus we hirup wayah ngorandang biasa gitu ngorandang terus kabelah dieuna nyana kaberenehan horeng anu mere daharna kadang-kadang orai kadang-kadang monyet kadang-kadang mau mere dahar nyusuan biasa datang kalumpang segala rupa gede ayalah bangsa umur 5 tahun kadinya disampeurkeun ku bapakna ngobrol timbul bahasana bahasa Arab timbul bahasana teh bahasa Arab. Teh jadi urang ge lamun eueuh anu ngajaran mah bahasa Sunda, Jawa, Melayu, engke ge bahasa Arab bae. Asli bahasa Arab. Mun deuk mencoba-coba ge. Coba untuk percaya. Ini bahasa Arab atuh bapana ge bingung. Bahasa Arab biasa bahasa Arab. Jadi bahasa aslina bahasa Arab. Nah daharna kabelah dieuna naon nu aya nyana mah dibere sangumbung lantaran geus terbiasa sabada disusuan ku hewan-hewan naon nu aya bah kadang-kadang jukut kadang-kadang atuh pupucukan asal ulah pucuk isuk-isuk bae pucukan nu nyana di dahar ta eta jadi geus ngeunah kitu bae nyana mah geus dibere bangsa kadaharan urang kieu tebinan gitu tebeki jadi kos gitu timbul nata entak kumaha kabiasaanana coba ge orok lantaran kurang dibiasakeun dahar ti leuletik sangu kagedenakeun sangu coba mun ti leuletikna roti cara di Mekah cara di Amerika tu roti bae datang kagedena mentak beusi ke hese sangu hese roti dimimitian ti kuari batu nyaho coba orok kurang ya leutik batu ke abeh kegedena ngeunaheun nyana geus di mana bae batu bapan loba tah eta kumaha kabiasa tuh masyaallah atuh ieu urang kabiasaanna di parabana sangu nya sangu di Mekah kabiasaanna parabana roti jeung daging di Amerika atuh kentang jeung roti gitu keneh kumaha kabiasaanna bae di Korea karena kebiasaan jeung lauk nu atah ge di dahar bae Korea mantap orang Korea tadi udah meng bae nya terus sia cek meng teh pagawean nu aing ku sia cekeun berubah orang Korea ge datang ka urang daharna sabaraha urang urang Arab ge datang ke Indonesia urang Arab saminggu 2 minggu nya culak cileuk kabelah dia mah sangu bae sangu kos urang bae urang ke Mekah sapoe 2 poe mandangan sangut geus lila mah di Mekah embung urang enggak sanggup terbiasa urang ditu paling samin korma teh dahar korma roti dah ku lagi mencoba ku lagi
barang rada lila di Mekah teh ke Mekah mencoba isuk-isuk ngadahar nu digulung-gulung teh tah nu digulung-gulung pagagan orang Pakistan nu di jerona rempah-rempah teh tah di dahar segede kieu bener ngeunah Masya Allah barang saeutik dahar deui tas lohor dahar biasa lanjut tas jam 2 dahar deui sangu sore sangu deui jadi beuki kabeh tentunya mah beuki kabeh samin-samin beuki urang lamun ka ditu mah ka mana ka Mesir lain deui ka daharan di Iran lain deui jadi sanagara sanganagara kumaha kabiasaanana kumaha dibiasakeun eta keur carita kadaharan keur carita ibadah ge kumaha kabiasaan urang terbiasa ba'da maghrib nonton TV mun teu nonton TV teu betah geus biasa mantes isya neuleuh TV mun teu nonton TV teu betah rada peuting saeutik geus biasa neuleuh main bola jam sabaraha main bola teh tuh sia mah jam 10 nya obaepan teu bareres kabeh ge geus biasa teu kumaha kebiasaan maksiat dibiasakeun atuh terus bae datang ka paeh tapi kapan ari santri mah kulantaran geus biasa bada salat Quran baca Quran ke balat deui Quran geus biasa ta santri mah asal manta salat be apil teu maca Quran teh tas zuhur Quran tas asar Quran geus biasa santri mah di pondok teh kos kitu datang ka imana ge lamun mantas salat teh mun mantas teu ngeunaheun mun teu maca Quran eta kumaha kabiasaan mantak lamun tas salat hajut teu maca Quran asa teu pararuguh amat di perasaan teu kumaha ajuna mah bak-bak dahar we melampiaskan gitu kumaha kebiasaan urang biasa malam Jumat maca sholawat mun teu maca sholawat teh asa teu betah kumaha kebiasaan tah mantak urang biasa peuting hudang tahajud ku ari teu tahajud leut bae datang ka subuh hees seger paneta tolol da kos itu Pak Haji biasana masuk rada leuleus teh kadeleuna heueuh lah teu bani mah seger amat hees full Eta urusan awak tapi urusan batin malah lain. Okos du biasa orang sholat subuh haju kaberangan asa nyeri hate. Nyeri hate sanajan hees mah menang ti Gusti. Fadol Allah tah mah sebenarnya mah. Hees mah saha nu bisa nyeun hees du hese. Hees hudang lagi menang Allah. Hudang. Urang biasa sholat subuh berjamaah senang. Hiji mangsa kaberangan. Kajenting seserian ge hate teh nyeri. Asa perasaan kumaha tuh eta kebiasaan tapi sakali doang tak kos gitu 2 kali mata 2 kali leungit tah 3 kali mah biasa deui bae malah lamun kapentingan penting teuing jadi kumaha kebiasaan nah ieu urusan dahar kumaha kebiasaan urusan ibadah ge kumaha kebiasaan urang nu geus biasa ngaji poe minggu bunteung ngaji teh teu paruguh lain batur ieu mah tetep gaji teh tetep paruguh asal beda bae beres tetep gaji tapi kulantaran geus biasa tah mandek datang ka dina mandek ngaji dek nongkrong dek ngawuduk dek nyate pokona mah datang ka dieu we bebeja ka imana mah ngaji bae ieu kasih mana Cilongok ngaji atuh di mana ulah nyaritakeun di mana ngaji bae pokona tadi dicaritakeun naon tanyakeun ke akur ge jeung itu terakhir dina masalah diat akhirnya nyaritakeun tentang wajib kafarat tajibu bil qatli kafaratun wajib bil qatli kusabab ngabunuh teh kafaratun kafarat ngaluarkeun kifarat cek bahasa urang
ngahaja ngabunuhna atawa sibih ngahaja atawa kasalahan dawan Allah wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'minah fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'minah wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mitsaqun fadiyatun musallamatun ila ahli wa tahriru raqabatin mu'minah loba. Jadi carita kafarat ieu mun berdiri di negara khalifah negara Islam nu pemimpinna make aturan-aturan Al-Qur'anul Karim. Di negara urang mah pemimpinna lain maka aturan Al-Qur'an ngalaksanakeun make KUHP. Jadi aturan-aturan Belanda demokrasi jauh bedana jeung Quran. Quran mah menang ti Allah, KUHP mah menang ti manusia. Geus atuh menang Allah mah akur jeung aturan Allah menjurus kana kasalamatan sorga. Ieu mah geus jelas teu make aturan Al-Qur'an, make polos sorangan, make hawa nafsu kahayang sorangan. Jadi menjurusna atuh menjurus kana neraka jahanam. Sakitu beta mah geus nu urusan lain daripada Al-Qur'an ieu cilaka. Wa man lam yahkum jelema nu teu ngahukuman make Al-Qur'an minal khasirin minal kafirin dan selanjutnya ngan lamun eueuh nu urusan ieu nagara bakal acak-acakan. Nu mandag sanajan demokrasi ge urusan bae negara. Memang kieu kaayaanana ngan disesuaikeun jeung aturan Al-Qur'an. Bentukna demokrasi, pemilihan menang masyarakat, menang rakyat. Ngalaksanakeunana ulah jauh jeung Al-Qur'an. Bisa tuh bisa. Ya lamun ku urang diadu-adukeun mah hampir akur, hampir. Kan kabelah dieuna diselewengkeun. Mantak di negara demokrasi model urang supaya rapih ayalah filter jang hukum MUI supaya ke keputusan-keputusan nu patali jeung agama diatur ku MUI na disogok. MUI na disogok ku negara. Aturan mah ieu negara teh dilempangkeun ku MUI, ku ari mah MUI na pake jembatan jang supaya negara ieu diluluskeun ku MUI. Arese cenah teh kitu ka harti kieu sia yang ka harti mah aing ngobrol jeung urang ketos mah hese. Sapira tukang macul. Kieu ieu supaya ka harti ieu. Di lembur eta teh Islam kemudian muslim mutlak di dinya endek nyieun gereja. Nah eta nu tanda tangan kan MUI, tah MUI ngomong ke masyarakat atau masyarakat datang ke MUI, Pak di dieu dibangun gereja kan ieu mayoritasna Islam eueuh Kristenan. Nah kami teu setuju. MUI lah nu bertanggung jawab atas aspirasi masyarakat bahwa masyarakat di sini tidak menyetujui pembangunan beribadahan di luar Islam. MUI tanggung jawab kan rapi kan ngeunah di desa ieu aya Indomaret di jerona ternyata aya usaha anu diharamkeun ku agama jual minuman keras. Malah di dinya aya KB BPLKB PLBK LKB, PLBK, macam-macam lah pokoknya mah ekstasi segala rupa. Nah, kajahoan ya ke masyarakat, usullah ke MUI. MUI siap bertanggung jawab atas aspirasi masyarakat. Nyana usul bahwa di desa tersebut
ada penjudi sebuah toko Indomaret penjualan minuman keras. Kami selaku MUI telah sepakat dengan masyarakat tidak mengizinkan untuk jual beli tersebut. Andai kata dilakukan oleh toko tersebut, maka kami akan merampas bukan minuman itu saja, dengan Supermi dan Indominya dirampas. Hebat tamui, pinter tamui tak kos gitu tak. Hebat tak jangkos gitu tak. Kan ngeunaheun. Tuh dengan si contohan gitu merada geus oh bener. Asa keluar pohon deui. Eta jangkos gitu tak, jadi orang lapor coba ka MUI aya naon-naon lapor MUI. MUI teh emang singkatan tina naon Kiai? MUI teh ya Majelis Urusaneun. Aduh, MUI. Tah eta kos kitu nya. Tah eta ngeunaheun kan lamun kos kitu mah aya naon lapor, aya naon. Jadi seimbang. Sanajan di negara demokrasi aya keseimbangan. Tergantung kumaha aspirasi masyarakat sebab nu di dalam suara mayoritas. Jadi kumaha mayoritas, tapi lamun geus mayoritas dirinya Kristen 100%, atunyana dek bangun gereja lantaran lain bentuk negara Islam atuh pek bae sote cak maranehanana ja memang mayoritasna Kristen. Nah, di dia mayoritas misalnya 70% Kristen, aya ge Islam model di perumahan. Kristen nyana nyieun sarana jang ibadah atuh endeu kumaha aja emang mayoritas nyana Kristen, nyana dek ibadah ka pangeran nyana meunang ngabekot nyana, pangeranna ge engke ge dikaluhurkeun dikahandapkeun ku nyana tololnya. Atuh mah urang kan nu dikaluhurkeun kahandapkeun ku pangeran nyana mah nyana nu ngaluhurkeun kahandapkeun pangeran, nu ngisangan pangeran ge nyana. Tolol eta sebenarnya mah, tapi geus kumaha nyana bae geus. Atuh emang mayoritas tadi dinya Kristen, Katolik nyana ngabangun atuh pek-pek deui. Di negara demokrasi mah kos kitu. Kan ngeunaheun tah. Aya MUI tah tinggal urang MUI na bae coba disogok apa teu. Tinggal kitu bae tah. Pembangunan gitu hotel. Nah, ieu peruntukan hotel teh jang naon coba eta teliti. Urang kadija ka proyek datang, Pak, ini siapa ini? Apa namanya? Pimpinan proyeknya. Oh no, tanya urang pimpinan proyek anu ngebogaanana saha? Tanyakeun, Pak, itu hotel peruntukannya untuk apa? Untuk baca sholawat. Oh iya, nggak apa-apa tuh kalau begitu mah. Asa gade kakara gade ngeng hotel jang maca sholawat. Aduh, masya Allah. Hotel di mana-mana ge sapira hotel, lu bantak di bagus-bagus ge atuh hotel karada ge. Hese ngomong urang. Aya ge di Pekalongan tah hotel teh mun urang asup ka dinya kudu mawa kitu surat nikah, lamun teu mawa surat nikah teu bisa. Atawa nyana lapor heula ka pemerintah di setempat bahwa nyana suami istri ke telepon nyana ka daerah urang. Oh iya, itu mah suami istri karak. Eta aya satu hotel di Pekalongan kos gitu atau di Banjar baheula keur kula di Banjar. Keur kula di Banjar tahun 80 tahun 80 genepan. Tah eta teh aya hiji hotel mun teu mawa surat nikah teu diterima suami istri. Mun aya awewe doang sorangan diterima, lalaki doang diterima, tapi lamun duduaan, tah lamun henteu moal surat nikah teu bisa. Eta baheula kuari mah cenah biasa bae. Biasa bae kuari mah terus. Komo di Jakarta mah. Wih, eta mah. Malah atuh disadiakeun. Gua lagi kerja di bos mah kitu je baheula. Sadiakeun di hotel. Tah ieu negara urang teh kos kitu tah. Satu sisi maju, satu sisi bata hotel-hotel nu di Jakarta teh eta teh tempat-tempat kos kararitu. Muringkak bolu pan urang. Neuleuh pembangunanna resep menjulang tinggi, neuleuh maknana di jero inggis anu luar biasa. Asup ka hotel teh mantak betah. Kan make iya tuh, tuh mantak betah. Lantaran nu garelis aya dirinya, menu segala rupa aya, kumaha pesanan-pesananana. Nah iyalah keur carita perzinahan Jakarta eta kos karita. Komo ku ari dipimpinna atuh ku non muslim geus bae. Kumaha meureun ke kahareupna.
eta kos kitu terus ka Tangerang ka dieu terus teh di Siloam ka dinya BSD dan lain sebagainya engke mah ka dieu ka Pasar Kemis terus ka Kendal terus ka ditu tinggal di deuleu bae perkembangan-perkembanganna coba ge wah mungkin ka sisi Islam nu ikhlas geus eueuh geus carang aya ge jual beli bae atuh utung-utung nama agama ngan sakadar semu-semu doang pareun ke ka ditu anu mantak Muhammadiyah henteu kudu ngaharam-haram ngabid-abid ka marhaba antepkeun bae pareun sorangan sebab naon nu parolot ku ari geus maraot pemudana geus daek marhaba teu pareun tuh nya eta keur carita perkembangan tapi Allah mah deuk ngaluhurkeun agama ja'nu Allah atuh ku Allah disanggakeun ka Gusti Allah satu sisi diserang Irak diserang Suriah diserang Palestina tapi di sisi lain di Amerika di Inggris di Jerman loba nu arasup Islam gitulah rahasia Allah Subhanahu wa taala lamun kamari nyeritakeun masalah cobaan ka ahli-ahli Mekah khususna ahli Madinah yakni orang Arab ina masalah mengenai buburon sebab ahlina jeung karesepna hingga jadi pagawean jadi ma'isyah wari dituluykeun ketika ihram aya larangan ketika ihram nu leuwih berat lantaran orang-orang Arab teh ku hobi-hobina ngalah hewan ngabuburon sehingga teu aya waktuna beurang jeung peuting teh ngalahan hewan bae setelah Kangjeng Nabi ngainstruksikeun haji ketika ihram aya larangan-larangan ieu ayatna ieu يا أيها الذين آمنوا لا تقتلوا الصيد وأنتم حرم wahai jelema-jelema nu iman alladzina amanu ay mukminun mukminat para mukminin para mukminat urang mana bae rek urang Arab rek urang non Arab Indonesia Malaysia talankum nabai mukminin mukminat kade wa antum murum ketika anjeun ihram teh la taqtulus sayda ulah ngabunuh hewan-hewan buronan teu meunang keur ihram mantep keur ihram aya larangan hiji teu meunang make pakaian anu ngaput mun urang keur ihram kemudian maka pakaian nu ngaput ngajak tidiah kedua temenang nutupan sirah mun urang nutupan sirah ngajak tidiah temenang aguntingan kuku mun urang aguntingan kuku hiji saleter dua leter tilu empe hiji larangan keur ihram itu kene pemenang agunting atau nyabut buuk mun hiji saleter dua leter tilu embe hiji loba larangan-larangan pemenang make sesengitan orang keur ihram nailah kena fidyah itulah keur ihram mah teu meunang nya make sesengitan kecuali darurat kayak ning orang puyeng kemudian make minyak angin depan sengit eta mah teu naon tak itulah diantarana deui sajabat hiji bajeng muqaddimah jima teu meunang keur ihram mah oge ngabuburon teu meunang jadi keur ihram ngala uncal teu keur ihram ngala embe kaleuweung ngala onta imar teu meunang ieu nu matak dicaritakeun teh lantaran ieu ka hobi urang Arab. Ari nyaritakeun kitu ngabuburon di Indonesia mah emang urang Indonesia mah tresepkeun. Nu mantak cek urang Indonesia ai keur ihram sih ngabuburon nya heran ja moal meureunanan. Cek urang Indonesia lantaran di imana ge atuh tilo.
moal ieu urang Arab pan baheula karesepna ka hobina sehingga jadi maisah mantak dilarang ke ihram teu meunang ngabunuh teu meunang kecuali nu lima nu diihtilafkeun antara para mazhab khamsu sawabiq la junaha lil muhrim yuqtalna nu lima binatang nu ngarusak bagi nu ihram henteu naon tah mamaehan nu lima mah komo teu keur ihram mah di urang di Mekah ge teu naon komo di urang mana nomor kahiji al-hadatu eta alap-alap nomor kedua hida teh bangsa manuk kitu nu galak teh nomor ketilu hayah yakni hayat teh orai marga obat gitu Pak Roh berit eta mah meunang ku urang tah termasuk bangsa hasarot menang di paehan tah hasarot teh bangsa kalabang bangsa kala nu kos karit cacakan nu ieu ge teu nanaon ku urang di paehan nang ganjaran asal di pareta menang ganjaran nya heulang tah hidat teh heulang ku urang ditembak menang ganjaran pae ulah didahar tapi haram itu kene alap-alap tembak ku urang pae menang ganjaran orang sebab dititah tama-tama dititah di paehan berit paehan masalah berit si ada ulah birit tak macana berit aduh tikus berit paehan itu nggak rusak tau kos gitu kan berit ya kuari mah geus teu berupa berit deui berupa dasi beritnya maka dasi sok ngabolongan nya jasa dua bae ada yang meninggal Haji Jaya Kampung Gubug jam 9 di Sindang Jaya tolong diumumkan bagi Kiai Haji Jaya Kampung Gubug innalillahi wa inna ilaihi rajiun eta kos kitu berit bayat alap-alap heulang orai berit eta paehan tah nya nah ngan lamun aya orai parancahan heula mun aya di imah urang aya orai hideung parancahan heula azanan heula azanan Allahu akbar asyhadu an la ulah qobat dari salat asyhadu azanan aja nyana ngaringkel tutupan ge ku urang tutupan ke bakul tah kenao tinggalkeun kadinya deui eueuh berarti jin orai hideung teh kos kitu atawa dibuka aya keneh parancan ku urang ieu mah imah orai lantaran imah mah lain tempat sia orai na ieu aing asa kaganggu memeh ku aing sia di paehan maning indit bae mun sia teu indit wayahna beusi aing maehan sia na ieu ulah nyalakeun aing geus antepkeun tutupan tau tinggalkeun eueuh mun bener jin ila mun aya orai di imah warnana hideung na ieu mah parancan heula azanan heula anakalana jin sing ade tos kitu kene berit teh aya berit asli aya berit azab ti Gusti Allah datang aki-aki mawa kisah biasana teh neuleuan nyana ka sawah aki-aki heula aki-aki mantak eta aki-aki teh sing ade besi raja berit aki-aki itu beneran iya mah henteu sambarangan datang gitu bae berit teh henteu aki-aki heula neuleuan heula nyana ge ja utusan Allah aki-aki teh raja berit nyana teh ngambean heula set ieu pare ieu nu bogana ge diambean ku nyana ieu mah tilok ngazakat ieu diambean belah dieu bandian da dieu tah lamun geus mayoritas di dinya teh teu beres ka Gusti Allah teu ngazakat teh
atau wajar babanda baik eta dilepaskan berit kadinya nyana lep eta mah berit eta mah sanajan dipaehan ge buah babae bakal eueun ge eueuh sorangan ieu bakal lamun ku urang dipaehan dibeulem misalna atawa dipek-pek gering ku paehanana eta berit masih ngade ngan bedana deuleu lamun aya berit kos gitu deuleu mun aya berit lamun ku urang dideuleu tek bae nyana bangun deuleukeun gitu eta eta berarti ulah dipaehan mah lain sambarangan berit eta kos gitu sia ada eta mah beda eta mah geus kos kitu bae eta mah asal urang tewak hiji deuleukeun ku urang nyanana kitu lain berarti geus ya maling dikasaokeun swadaekna sia aing sieun heuleuh sia beurit eta kos kitu ge eueuh sorangan lamun urang kitu bisa neuleuh di alam eta aya nu teu neuleuh mah teu dibawa pake kisah dibawa mungkin nyana berangkat deui misalnya ti Karawang ka mana ka Cianjur naik mobil biasanya naik mobil ngobrol biasa juga urang itu lamun nu nyaho di alam nu eta mungkin nyana turun di pasawahan teh jamban heula kitu bae sunnatullah ini berangkat ka Tangerang ka Cikupa terus kesempatan pasar geus teh jauh sawah ieu be aku pabrik terus gitulah berit dipaehan mah masalah teu doraka teu naon ngan eta balantaran keur ngazab sok malik ka urang kos keong sarua bae keur diazab ku Gusti Allah ka kos kitu ieu alap-alap heulang orai eta mah sunah malah dipaean nya lajuna halil muhrim gitu yuktalna dipaean nu 5 teh dosa kanu ke ihram ge komo nu lain nu ihram nya eta lah nu 5 eta mah hasyarat ge hasyarat kurang sunah dipaean hasyarat teh binatang-binatang anu di taneuh nu sok hiburan eta binatang-binatang geus dipaean masalah ikir carita syariat iyalah keur carita syariat nah ieu keur ihram ihram teh sing ade ieu kulantaran kuari mah ieu jadi ngaji manasikna kadang-kadang atuh didadak pan aya santri mah datang ka bab haji diaji beda ku santri mah teu ka Mekah teu naon diaji ke tamat balik deui diaji deui gitu ketika ka Mekah bae tinggal muka doang teu ja puyeng cek janten teh ngaji da puyeng ngan geus pernah diaji kan aya di lembur mah di lembur ngadadak aya jelema hajina haji ifrad pan haji teh tilu aya haji ifrad aya haji tamatu aya haji kiron mun haji ifrad ngaheulakeun ihram haji mandarikeun ihram umroh sapaket haji jeung umroh teh sapaket setiap urang munggah haji kudu jeung ihram pelaksanaanana imah haji heula wa imah ihram lamun haji heula ihram panderi ngaranna ifrad lamun kitu umroh heula kakara haji ngaranna tamatu lamun bareng nya haji nya umroh eta adalah kiron kitu bae haji mah mentek teu kaharti lamun Muhammadiyah mah ngeueukeun haji tamatu nyana mah haji teh ifrad bae lantaran Kangjeng Nabi teh ifrad wah pendek pikiran da Muhammadiyah mah ngaulakeun haji tamatu teh sahiji bae lantaran Kangjeng Nabi ketika haji wada teh hajina haji ifrad deuleu atuh dina Bukhari-na aya sahabat bebeja ka Kangjeng ya Rasulullah pan abdi mah ieu deuk umroh bae heula ti heula aju abdi mah deuk buka lantaran abdi mah boga kasakit cak Kangjeng Nabi laharat silahkeun deuk umroh heula mah tuh abdi mah deuk nuturkeun Gusti Rasul bae cek Gusti Rasul Tuhan deuk naon gula mah atuh ihramna ihram haji mah ifrad berarti pan Siti Aisyah di dinya ceurik kunaon Aisyah ceurik aduh cenah kula mah ieu kumaha ieu nggunaon ku kumaha kunaon nanti cenah ieu mangkaning keur ihram aju ieu head atuh head si ceurik jak Kangjeng Nabi teh biasa anak Adam awal kudu head aja itu kumaha teruskeun ihramna
ulah jadi masalah. Maju atuh terus wukuf pula salat, terus ka Muzdalifah, terus ka Mina. Geus bae jadi haji mah teu boga wudu ge boro-boro, teu boga wudu bugu head ge jadi. Munggah haji mah head bae ge jadi, mantak ulah bingung ku babacaan munggah haji mah. Ulah bingung aduh cenah kiai kula mah kumaha ieu. Naon? Untuk bisa babacaan anak head ge meunang. Head maca naon coba head. Ayo sia. Oh cenah ngeunah-ngeunah mah cenah kiai mah dasar teluk babacaan sia mah. Itu masalah. Datang ke Arfah. Datang ke Arfah, batur mah istighfar 1000, kulhu 1000 dan baca-baca nu lain deui. Nyana ba datang ke Arfah, salat lohor henteu. Asar ge henteu. Lewat terus. Udang-udang Isya di mana nih? Oi, Muzdalifah. Oh, Muzdalifah. Ya aing kodo heula. Kodo zuhur, kodo asar. Ieu keur carita. Itu ke Muzdalifah, datang ke Muzdalifah, batur mulung batu, SD. Ieu budak moal aja sih. Diudangan udang mulung batu siang geus aing moal mulung batu aing. Ka mana ya? Ka Mina, ayo ka Mina. Datang ka Mina batur jumrah. SD. Ayo diudangan euy. Sia. Di kemah ieu SBB eta mah aing mah jumrah. Aing ke bae penting. Jumrahna. Sekaligus aing malah pokona mah penting akobah jeung sakabehna bae geus lah. Isu pentingna. Eta kos kitu teh jadi teh munggah haji mah babari jasa. Babari jasa munggah haji mah hees bae ge jadi. Tah cak mah hees mantep ya. Atuh. Jadi ulah bingung ku babacaan head bae Siti Aisyah manggaring jadi. Geus beres ye. Teu ka Mekah. Abdurrahman kakakna Aisyah dipanggil Kangjeng Nabi Abdurrahman. Tah. Aisyah teh pantacan umroh, kuari umrohkeun, geus haji heula, beres haji, nyana geus sehat, geus tawaf ifadah, berarti geus suci, tawaf ifadah, sa'i, beres, kuari umroh, Abdurrahman kakana, anterkeun ka ditu, ka Tanaim, anterkeun, balik deui umroh. Jadi haji na Kangjeng Nabi ifrad, Siti Aisyah ge ifrad, sahabat-sahabat anu sejen lolobana tamatu. Cak Kangjeng Nabi man kana lahu hadiun, saha nu boga hadiun, bawa ka dieu. Yuk bareng gula. Urang ifrad, nu sejen sahabat anu tamatu. Bahkan aya nu saurang abdi mah landek dihijikeun bae lantaran ieu mah darurat. Mangga bae cak Kangjeng Nabi. Nu saurang mah dikironkeun nya haji nya umroh deuk gegeraan balik. Masalah mantek tilu haji teh tah. Mantek lamun Muhammadiyah kudu ifrad bae. Salah total. Ja sahabat ge dimanggakeun ku Kangjeng Nabi. Balik di Muzdalifah, talik di Muzdalifah ka Mina. Bebeja ka Kangjeng Nabi. Cak sahabat teh abdi mah erek balang jumroh bae Gusti. Balang jumroh heula ka karak tawaf ifadah. If'al wala haraj. Laksanakeun teu dosa teu naon. Cak nu saurang abdi mah rek ka Mekah bae lah. Jadi teu ka Mina teh Jumratul Aqabah berarti. Tas di Muzdalifah teh ya belok ka Mekah. Abdi mah bade ka Mekah bae ya Rasulullah. Erek tawaf ifadah kemudian sae ke ka karak ka sore abdi mah rek Jumratul Aqabah. Cak Kangjeng Nabi ifal wala haraj. Laksanakeun teu dosa teu naon. Meunang. Cak nu saurang teh lah abdi mah erek jumrah tas jumrah terus mencit korba mencit dam. Lah berarti eta mencit dam teh nya teh tamatu. Cak Kangjeng Nabi ifal wala haraj. Nu saurang teh abdi mah deuk ka Mekah bae, tas di Mekah engke deuk tenang-tenang bae. Haju ke mabitna deuk peuting bae abdi mah. Peuting ka Mina ke balik ka Mekah, peuting ka Mina balik ka Mekah. Deuk kitu bae Rasulullah ifal wala haraj, silahkan bae. Kabeh dimenangkeun ku Kangjeng Nabi. Malah mah abdi mah moal ka Mekah cak urang Cikupa ifal haraj mah. Aduh Gusti Allah. Babari haji teh eta lamun nyaho mah babari jasa. Neuk kumaha ge mangga. Asal sing hade bagi nu endeu ka Mekah kuari besi engke mabit di Mina moal simpan kuari teh eta. Mina jadid.
eta mah teu sah ta mabit di dinya. Ulama Mekah ge nu asli mah ngatesahkeun, di Jawa Timur nu asli mah ngatesahkeun. Ulama-ulama anu nyekelan karena ucapan Kangjeng Nabi, Mina bainal jabalain, antara dua gunung, ta eta ngaranna Mina, mabit teh di dinya kuduna. Mantak baheula mah brog di dinya aya tukang baso, aya tukang lotek, mabit teh di dinya ngahiji jeung tukang baso. Jeung tukang lotek bari nungguan mabit datangkan ispul lael. Kuari mah diburak-burak, Pan. Nah kuari mah rabitna teh di kemah. Kemah mah lain Mina tamah. Mantak dijieun terowongan dua, makaning kuari mah terowonganana. Hiji terowongan pertama Muaizem. Nomor kedua terowongan kadi bukit jauh bae. Jadi tidinya kadinya bangsa 3 kilo tak ka Jamarot. Ta eta teh wayahna teh jamaah haji nu di kemah. Sanajan geus disahkeun ku pamarentah, dengekeun ulama nu asli. Ieu mun hayang bener. Mun hayang bener ieu mah keur carita yang bener. Ulama Arab ge, hada Mina jadid. Kunaon tuh nyana di ditu nanyeun merek Bidayatul Muna, di ditu Nihayatul Muna. Hayu, bidayah jeung nihayana tetap ditulis. Padahal kita ulama pemerintah Arab geus bae itu ge Mina keneh, atuh ulah ditulis bidayah. Maka ditulis di ditu Bidayatul Muna, di ditu Nihayatul Muna. Cak nyana ge mimiti Mina mah ieu. Duh tungtung Mina mah ieu, talamun nek mabit mah di dieu cak urang Arab keneh nu bener. Jadi tulis di dinya aya gede Bidayatul Muna. Di luhur gunung aya. Di luhur gunung gede Bidayatul Muna. Aya deuleu ge ka bakuna kaditu. Anu kaditu nu teu kaditu mah nek neuleuh naon. Aya nyana ge nyieun mah nyieun lantaran geus teu katampung. Dibejakeun ku sungu di Arabia ada muna jadid. Tetep bae nyanana ge nyanana urang ditu lamun deuk mabit kadinya bae belon teh coba. Atuh nu belon urang Indonesia nu kabobodo. Kabobodo geus di dieu bae jar riweuh meureunanan jauh. Lamun terus-terusan mabit di dinya tah mabit di kemah mayardam embe hiji embe tamatu hiji embe teu mabit di Mina bongan di kemah bae hiji dua. Dipencit di ditu lain di dieu sing ada cenah aing mah dua tak embe engke bae dipencit bari eka anak aing blon sia mah tuh nya. Jadi sing ada tah nu kuari ka Mekah tetep bae ulama-ulama mempertahankan kula ge menang ti abah kula, menang ti guru kula di Garut, menang ti guru kula deui di Jawa. Komo ieu mah Ki Muhyiddin Kosambi mah ngajelaskeun singarade janyana mah unggal taun mun kamu kabeh singade. Lain Mina teman lain Mina kayak aya Bidayatul Mina ditulis kene kuari ge mimiti Mina artina Bidayatul Mina teh di ditu Nihayatul Muna. Tetep eta bae jadi patokan tah lamun saya bidayah tungtung terowongan aya tah Bidayatul Muna eta beula. Di ditu aya di gunung luhur Bidayatul Muna. Oh belah ditu Nihayatul Muna aya tah eta mabit mun teh di dinya atuh enggeus dam. Lamun teh ama urang teu mabit di Musdalifah dam lantaran sistem taradudi. Jadi aya genep pangkat saprangkat 2 perangkat 3 perangkat 4 perangkat 5 perangkat 6 perangkat bahkan lamun 7 mah muasasana bisa ada sangka 10. Eta lamun awal biasana diberangkatkeun jam 10 datang ka Musdalifah atau jam 9. Ngan kuari mah taradudi mah ngahiji di Mina nu datang jam 9 nu datang jam 10 nu datang jam 12 nu datang jam 1 nu datang jam 2 nu datang jam 3 ngahiji bela di Mina ayang ke bendera Indonesia ngaranna karangkeng tek we di dinya tah anu terakhir mah kadang-kadang anu datang ka jam anu nomor 11 mobilna nomor 12 ta mobilna ta eta teh biasana datang ka dieu subuh teu mabit tadi Musdalifah. Teu mabit tadi Musdalifah teh teu mabit datang ka Musdalifahna subuh. Nah eta teh embe hiji. Itu cenah cama urang mah teh nyaho ieu darurat meureunna nanti mah keur carita mun ku sia didaruratkeun kos kitu embung mayar embe atuh olos. Dan cek ulama embe bae hiji lantaran naon? Lantaran bisa urang ti Arfah ka Musdalifah lempang deket di Arfah teh lempang ka Musdalifah motong jalan Kendal ka di jelas
jekes ulang ku teu ngupayakeun leumpang nungguan mobil darurat jadi leungit mantak lawan atuh leumpang jadi deukeut sama kadinya kulantaran udah teu ngupayakeun leumpang teu darurat embe hiji berarti ti Mina ti Muzdalifah ka Mina deukeut jasa tama deukeut artinya paling ge 3 atau 4 kilo deukeut jasa Masya Allah pulang balik bae eta karyawan ka imah ka kabeh kana sabaraha kilo jak kuateun kunaon atuh aya ti Muzdalifah ka Mina eta teh deukeut lamun sampekeun ka urang heuk bae gitu tapi tama jumroh masalah tama sakadar jumratul aqobah doang kan tanggal 10 mah muru afdol doang nu sok loba nu mararawat ya muararawat pernah bahasa sebarang ratusan pernah ribuan eta mah geus rahasia Allah bae geus didinya lantaran muru afdol pada desak-desak waktu duha mulai di jam 7 jam 8 jam 9 wah macet jelema didinya kok bisa gitu sih lantaran mazhab Hanafi kudu jam sakitu bae mantak eta mazhab Hanafi memaksakeun jeung Maliki teh kudu didinya bae lantaran perbedaan jeung urang Aisyah Imah kira-kira atuh make waktu Abdul mangga nya nama wajib kudu jam sakitu ai urang mah kan henteu geus Abdul doang daripada macet mendingan engke bae dioper ka asar macet keneh poe eta mah engke bae ka peuting masalah geus jam sababaraha ge malah ini mah aing moal jumroh mayar bae da ka kepalana aduh teh jumroh teh naon gitu naon sakabehna tanggal 10 teh jumroh tanggal 11 teh jumroh tanggal 12 teh jumroh tanggal 13 teh jumroh aing mah mayar bae moal kudu jumroh masalah tah aing mah mayar moal jumroh moal masalah mencit embe ya babari jasa ditanya cian dek jumroh moal aku nantu mah capek moal ngulikeun atuh ngulikeun moal kunaon teu boga duit gas aja dek nantu di Mekah aing mah dek balik embe beres Masya Allah babari jasa kan ulah diomongkeun atuh ka batur mesti marili embe kabeh keur carita ngaji babari tah bab haji mah nah iyalah beres jumroh urang jumratul aqobah tahallul ngaranna tahallul awal seluruh paharaman haji geus jadi menang kecuali hiji jima doang nu can menang jima doang teh nu can menang ai perkara beneran terjadi blon jasa ieu ulah keur di Mekah bae kiai cenah aya masalah naon masalah naon lamun urang mantos di jumroh kemudian tahallul eta geus tahallul awal can tawaf ifadah jadi can boga haji gede eta teh kakarak tahallul awal ngaranna mun salam kakarak ulah salam ka katu doang can ka kenca oh nya aju naon nu diharamkeun kabeh geus halal kecuali jima ieu mah aya jamaah urang mana urang Tangerang na mana deket kiai ge cenah deket tetanggana lumayan aya naon ieu ieu kakarak tahallul awal jima kumaha tah ah sia macam-macam di mana jimana sakieu gunung dibawa ka sisi gunung buku eta Masya Allah jelema ku teu kuat teuing meureunnya sakitu loba jelema pan ribuan eta kudu mawa ka sisi gunung keneh bae ya Allah geus teu perlu mandi heula meureun tah mah geus dicokot parduna bae geus eta kumaha eta rusak tah haji tah rusak ieu terjadi urang Tangerang ieu Tangerangna urang Pasar Kemis beneran kecamatan doang lain tetangga aing tapi aduh Masya Allah ayah baik dan kos gitu Masya Allah setan eta di Mina teh ayat merek mawadi'us syayatin ieu tempat setan sebab baheulana Kangjeng Nabi Ismail ditungtun ku Kangjeng Nabi Ibrahim pas di jumrah di dinya teh cak Kangjeng Nabi cak setan teh Ibrahim nya aya bapak kudu mencit anak bohong eta ngimpi nyokot batu Kangjeng Nabi Ibrahim bismillahirrahmanirrahim rajman lisyayatin bismillah Allahu akbar joger jumratul aqobah jadi tak pelebah dinya ya setan baheula pada jumratul aqobah teh setan tak baheula di dinya timpah ku Kanjeng Nabi Ibrahim bismillah Allahu akbar rajman lisyaitan kalawan nyebut jenengan Allah Allahu akbar aing ngabalang setan joger jadilah jumratul aqobah teu meunang ku ari setan sia ditimpa sia ku aing ulah geus lain setan deui ku ari orang Turki
Urang Turki keur can kuari can kos ieu keur baheula mah bisa keneh kadinya pan. Naik keneh kadinya, nyekel sendalnya na. Dicekel mun sakurang mah setan sia. Urang Turki tah mah, aja urang Indonesia mah pan nurutan mah lulu. Geus teu nyaho kaler kidul, pajar bener. Dituturkeun deui ku urang Cikupa, setan sia. Wah, dasar urang Cikupa blon. Tapi nu Golkarna eta mah. Ya Allah ya Rabbi, tungtun deui datang ke Jumatul Wusta. Nah, kuari mah ngabisiki ka Kangjeng Nabi Ismail. Manya ya Bapak kudu naon kitu ngaranna mencit anak. Ti dituna. Ti dituna berarti Bapak bawa impianana. Nyokot Kangjeng Nabi Ismail. Bismillah. Allahu Akbar. Rajwan lu setan. Syukur ditimpa ku Kangjeng Nabi Ismail. Bapak Aiman, Nabi, Rasul, impiana bener. Goblok sia setan. Jadilah wusto. Nu kuari ku urang tah dibalang teh. Bismillah Allahu Akbar. Wusto teh ta eta teh Kangjeng Nabi Ismail baheula timpahanana tah. Teu meunang di setan-setan geus. Ibadah kuari mah. Geus ibadah. Jadi aya 3 ka di ditu. Nah, tanggal 10 mah eta doang hiji tah Aqobah. Tanggal 11 mah engke di ditu tuh. Ula wusto Aqobah. Nah iyalah Aqobah nu deket ke Mekah kaditu mentak lamun nyaho mah madep kiblat deket ieu Aqobah mah sabelah tadina kitu kuari mah jadi biasa kabeh. Jadi bebelahanana belah dieu Mekah aya di ditu urut bebelahanna di dieu urang di dieu tah ngabalangna bismillahi Allahu Akbar. Lantaran loba jelema je teu nyaho kaler kidul madep mana sajalah. Hese atuh geus aya nu kakarak sakali mah komo. Ente nenget urang tuh ai kula mah baheula dibawa pan ku abah teh tah ieu di dieu sia ieu tah ngabalangna Mekah itu tuh tah ieu keur sabelah keneh jadi urang di dieu ngabalangna madep ka ditu beres jumroh doa madep Baitullah langsung tah iyalah jumroh nu paling deket Jumratul Aqobah tah eta madepna ka ditu ke urang ngabalangna ka mana ka ditu tuh ka teureut ja ka ditu mah. Itu senyontoh anak-anak jing kumaha. Insyaallah nah ieu mah keur caca paharaman keur ihram. Ya ayyuhalladzina amanu la taqtulus sayda wa antum hurum. Wahai jelema mukminin mukminat, ulah rek ngabarunuh maraneh kabeh kana buburon bari kaayaan anjeun keur ihram muhrimuna bihajin aw umratin. Bo ihram haji atawa ihram umrah. Kumalamun mayan wa man qatalahu minkum muta'ammidan fajaza'um mithlu ma qatala minan na'am. Saha jelema anu ngabunuh di antara aranjeun kabeh bari ngahaja eta teh teu meunang sambarangan kena sanksi pajazaun ay fa alaihi jazaun atuh kena sanksi. Kumaha sangsina mislu ma qatala kudu ngagantian samodel anu dibunuhna naon minan naaminya eta tina pirang-pirang ingon-ingon kumaha nganyahokeunana yahkumu bihi zawa adlim minkum anu nganyahokeunana anu bakal ngahukuman papada anu akur binatang ieu mun dibunuh akurna jeung ieu mun ieu dibunuh akurna jeung ieu mun ieu dibunuh akurna jeung pan hese ngabuburon mah meunang hiji nu hijina kan kabur ngabunuh nu eta nah eta teh kudu disangsikeun sangsina teh kudu nu akur jeung eta nu lindek nu mana pan mun nyokot deui itu ya hese pan eta mah kesit kuari mah nyokot nu babari digantian nu nganyahokeunana nu ngakurkeunana zawa adlim minkum asal geus patali jeung hukum bae ngaji mah hese ngaji mah Al-Qur'an lamun geus patali jeung hukum bae hese timbul bakalna pertanyaan hiji ku ayeuna bahasa wa man qatalahu minkum muta'ammidan kumaha lamun teu ngahaja berarti ieu tah ta'ammud eta ngajadikeun syarat kana wajibna jaza geus mata wujida syartu wujidal masrut wa matan tapas syartu intapal masrut aya syarat aya masrut eueuh syarat eueuh masrut anu ngaji mah jaheuh tinggal nu teu ngahiji aing mah surutu kitu heran surutu naon eta kiai teu ngaji hese tah itulah geus aya bahasa muta'ammidan kumaha lamun teu ngahaja nah kumaha lamun teu ngahaja iyalah sanksi-sangsina
urang mah hese ngabongkar langsung dina Al-Qur'anul Karim serahkeun ka ahlina saha sahabat nu mantak cek di dina ge ya kumubihi zawa adlim minkum teu sambarangan ngakurkeun nu dibunuh kudu akur jeung gagantina nu mana nu bakal ngahukumanana lain kudu sambarangan urang Arab tapi yahkumu bihi zawa adlin dua jelema lalaki anu adil anu nganyahokeun kana sifatan hewan-hewan tersebut geus serahkeun ka sahabat anu ngarti geus dibukukeun ditalung ti ku Imam Syafi'i. Nah Imam Syafi'i geus ngitabkeun kitabna Raudhah ka belah dieuna Majmu belah dituna sarahna belah dieuna jadi Fathul Muin ka belah dieuna jadi Riyad tinggal di deuleu bae kumaha babandinganna namun maehan onta aya dina Riyad kumaha mun maehan sapi aya dina Riyad kumaha mun maehan embe aya dina Riyad kumaha mun maehan hayam engke kumaha jeung kumaha nah iyalah ayat nama iya dikemas ku ulama lantaran urang mah lain ahli hadis lamun dina hadis mah aya ieu babandinganna jeung ieu babandinganna jeung ieu babandinganna jeung ieu nu mantek di dieu dijelaskeun sakadar para sahabat wa qad hakama Ibnu Abbas Abdullah bin Abbas mah seorang sahabat wa Umar jeung Sidina Umar mah wa Aliun jeung Sidina Ali mah pinu amah bibadanatin mun aya jelema ngabunuh keur ihram teh ngabunuh manuk soari nu sok disebut ku urang manuk onta manuk gede bisa ditumpakan disebut manuk